Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang kereyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyangakeun kanca jago bojong yasana Bapak Kak Soekarno. Mari teh kanca parantos dugi ka ibu. Diusir orang teh ibu. Cek dan purnama ka ibuna. Anu ku ibuna teu ditembal ngan sirahna we diusapan. Ari den cahya bingungeun. Kaditu kudu kumaha, kadieu kudu kumaha. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana ningali dua bojona anu eukeur dirangkulan ku masing-masing anakna. Den cahya bati gogodeg we aya sieun atoh lantaran ngahiji kumpul di sararea. Ari anu jadi kasieun bojona kabeh ningalkeun. Kitu deui anak-anakna naluturkeun ka indungna. Meureun bati cuang cieung nu ngelis tinggal sorangan ngan ukur aya Mang Udi. Malah alusna harita keur mejehna bararingung. Rijol teh Mang Udi karek datang kawas nutas ngalongok cai di sawah nu beulah kidul. Atuh den cahya teh atoheun asa mangih pibaturan keur cukang nyarita ka bojona anu barendu. Sarta pokwe dan cahaya teh ngomong bari neuteup ka Udi. Udi, syukur datang deui euy. Tuh nya Suminar. Geus umping geuning keur ngarangkulan ibuna. Jeung Purnama anu nyusulan Suminar datang deui keur ngarontok ka ibuna. Cing. Kumaha tah? Ari pipeuteun urang. Ceuk den cahaya aya jalan. Nyakan tumpi orang kalebet bae atuh sadayana, Den. Naam nya asa-asa teuing. Da sadayana oge. Geureuh Aden, putra Aden. Gawe lah. Di orang kalebet. Betada teuing geura bungahna upami riung ngumpulung teh. Jawab Udi mani bungangang deui. Sabab ceuk rasa hatena rek kitu rek kieu oge. Ari kumusawarah mah piraku tengah larti. Nya bener Udi. Ceuk den cahya bari terus we ngareret kanya sarilah. Sarta pokwe neruskeun omonganana. Sarilah Suminar. Apa teh aya badan teunkeuneun nyai anaking? Aya picaritaheun keur sarerea. Yap. Kadieu kalebet we heula sarilah. Saur den cahya bari gapoe nyepeng panangan sarilah. Atuh Nyi Suminar oge sot we dilesotkeun ngarangkulna teh. Mireh badan teunkeun naon Kang?
Apaan atos tiwangi kene oge. Badan ten mah hampir cacat. Sama hijeput. Jawabnya Sarilah bari neuteup. Laras Sarilah. Namung. Teu acan tamat kene. Ayeuna urang teraskeun we lah. Hayu. Saur Den Cahya. Bari neuteup. Sarta reet deh. Kanyi Suminar. Anu melong ka anjeuna. Abdi bungkul. Anu kedah kalebeteng Kang. Jawabnya Sarilah. Ngawitan mah leres. Nyai. Sarang pun anak. Suminar. Kaduana. Kedah dituturkan. Kunyi Patimah. Sarang Purnama. Saur Den Cahya. Bareret ngareret. Kanyi Patimah. Anu keur dirangkul. Ku Den Purnama. Pok. Anjeuna. Neraskeun. Cariosanana. Patimah. Purnama. Yap, yap. Kajero sekedap. Engkang aya pisang emen. Saur Den Cahya bari neuteup ka Patimah. Ret deh kanyi Sarilah. Anu masih keneh nangtung kaos arca we ngejengjen teu usik malik. Pok anjeuna naros deui. Sarilah. Bari nurut ka Engkang. Kumargi Engkang teh masih salaki abdi. Dah sayana tuh, saupami pamunut Engkang, ku abdi ditolak. Mangga Engkang, mangga. Jawab Nyisarilah bari ngalimba. Tah, kumari Suminar, rek nurut ka apa? Abdi mah, mau nurut ka apa? Margi apa teh datenya ah ka abdi. Nah abdi bade ngiring ka pun biang. Pilih ayah nyisi kudi. Pilih ayah nu haru biru. Kamu dehi. Lamun aya nu nyiksa mah nya ieu ye. Suminar nu bakal tatandangna ngabela nu jadi indung. Jawab di Suminar bari camerut. Oh, kitu. Saur Den Cahya meni kerung kawas nu mikir. Sataret ka Nyi Patimah anu nyusutan Cipanon. Ok, Den Cahya neruskeun panarosna. Ari Patimah rek ngagugu Kang Kang. Saur Den Cahya. Engkang, sana sebenarnya dicacak di walang-walang. Disisit kulit, dikerut daging. Abdi, sejauh mestu, kan hujan tersalaki. Jawab Nyi Patimah bari tungkul. Ah, nuhun, nuhun, nyai, nuhun. Ari Purnama kumaha. Apa? Sanaos abdi sanes kocoran getih apa. Nanging kumargi abdi rumaos. Yen diurus ti oorok. Ku apa teh. Tang tos we. Sejak umestu. Kanu ngurus ka abdi ti ahalit. Margi abdi teh gaduh emutan. Bela pati teh. Kedah kajami nutos ngabela. Janten abdi sawajibna we. Cicing digigiran apa. Lamun aya nu nyisi kudi ka apa? Komo deui. Upami aya basa nu nyugak. Bari ngomongna songong mah nya ku abdi bakal dibela. Jawab Den Purnama bari neuteup ka Den Cahya. Syukur atuh ari kitu mah. Kakara ku aya kecap kitu di sarerea oge. Engkang teh tos langkung-langkung, tidih tonjok, kucongcot, bakat kubinga. Saur Den Cahya, bari ngareret ka Udi. Pok, anjeuna neraskeun omongan anak. Udi, cicing di dianya di luar. Beda karasana ya, kakuring teh. Bakal aya tamu, nungadon hayangan gelut. Cik Den Cahya ka Udi, anu gawena teh, mesem we. Ah, mangga Den, mangga. Tang tos we atuh. Abdi mah da satria ngajaga. Bilih aya baring supagi anu ngaganggu ka urang. Jawab Udi bari nyerengeh seuri. Teu aya riuk-riukna sigana teh. Nyi Patimah, Sarilah, Anaking, hayu ah. Urang ngariung ditepas geura.
engkang aya pisang gemen anu penting kanggo kepentingan urang sarerea. Saur Den Cahya bari lewas we init sarta ditaluturkeun ku sarerea. Barang geus aya ditepas, sarerea terus calik ngariung sakula warga. Den Cahya aya di tengah. Ari digigireunana belah katuhu sarilah Rendeng jeung Suminar. Ari di belah kencana Nyi Fatimah jeung Purnama. Tapi calikna teu manjang. Atuh lamun tepung gelang, Nyi Suminar jeung Purnama kawas anu rerendengan, anu gelis sareng nu kasep. Sanggeus caralik merenah, galineng Den Cahya nyaur. Soan teuna laun pisan. Nandakeun anjeunna nyaah ka sarerea mi asih. Teu arek diwilah-wilah, henteu rek berat sabeulah. Anu bener kudu bener, anu salah kudu salah. Najan ka diri pribadi, teu hayang meunang sorangan. Kieu sasaurananna teh. Sarilah bojo engkang. Anu ku engkang disawang, diimpleng siang jeung wengi. Tapi engkang teu patepang, teu terang aya di mana. Teung teuingeun anu maok. Ka engkangna geus nyiksa. Kanyai pon kitu deui. Urang teh puluhan taun dipisahkeun ku nu jahat. Nanging tos kersaning Gusti geuning dina hiji waktu mah nyaeta ayeuna pisan. Engkang tos ditepangkeun deui najan geus pada kolot. Da anu dipentingkeun teh lain kolot atawa ngorana. Tapi kanggo pun engkang mah nu penting teh patepangna. Sapertos ayeuna pisan eukeur mah urang teh patepang katambah geus boga anak anu sakit geulisna. Nuhun sarilah urang tos ditepangkeun deui nya. Sarta urang ngahiji deui. Saur Den Cahya bari imut. Ari tamat nyaritana ganjang sarilah ngajawab. Kang, abdi oge ngiring bingah. Bingah ayeuna urang patepang. Nanging abdi teu sareng engkang atus benten pamadegan. Engkang mah tujuanana hayang asal tepang wae. Nanging ari tujuan abdi mah sanes hoyong tepang bungkul. Tapi hayang patepang teh neraskeun tujuan urang nu baheula. Rupina bakal karawas bahagia lahir sareng batin. Nanging abdi teh hanyakal. Geuning patepang urang teh teu mawa kabagjaan. Jalaran waktu saheuna engkang tos kagungan istri sajabi ti abdi. Tah kumargi diri engkang teh tos kagungan istri. Tah saidin ti abdi hartos nu salira engkang teh tos mawa karep sorangan. Tos teu nganggap kasim abdi. Numawi cek emutan teh tiwangkit engkang nikah mah kanu jenengan Fatimah. Abdi teh atos kageser tos tay harga diri. Cek basa nu kasar mah ku engkang teh tos diapi lain. Tah kumargilah ku engkang ka abdi parantos kitu. Atuh teh awana pami abdi teh ayeuna ngantunkeun ieu daerah. Sejanya ba ngalalana duhaan sareng pun anak. Tepriyogi aya di dieu kumargi atos kasilih. Cek paribasa kolot mah jati kasilih kujunti. Hayam katincak cangehgar. Numawi usul ti abdi ayeuna mah salira engkang teh kedah ngaragrag gentolak. Abdi teu aya harepan kumaha kasalaki anu atos teguh mati. Anggur mah ngurus anak we etang-etang panggentosna. Kitu emutan abdi teh. Mugi ku engkang kahartos. Sarta enggal dari abdi ayeuna geura keser bae. Jawab Ji Sarilah bari ngembeng ku ti soca. Ngadangu cariosan Sarilah nu sakitu seukeutna. Den Cahya meningah huleng sarta ret ka Nyi Fatimah anu reumbay ku Ji Panon.
Atuh hatena den cahaya ngadak-ngadak jadi sumpeg. Kumaha ngakalanana? Lantaran sarilah gitu. Kawas anu gurat batu teu beunang dionget-onget. Atuh kapaksa anjeunna ayeuna mah Malik nanya ka Nyi Fatimah anu ceurik. Fatimah, cik, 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 kumaha pamadegan Nyai sanggeus ayeuna kabuktosan aya sarilah. Saur den Cahya bari neuteup. Nyi Fatimah can ngajawab, kalah leng we ngehuleng heula. Atuh sararea neuteup kana rarayana Fatimah. Nyi Sarilah jeung Suminar melong teu ngiceup-ngiceup. Nyakitu deui Purnama neuteup kana rarai ibu. Sok sieun indung manehna henteu bisa nyarita dapuguh taya didikan. Tapi barang geus dila, ok Nyi Fatimah ngabaler. Kan, abdi mah sakadar istri. Saurup babasan sepuh mah, istri mah dulang tinande. Kewajiban anak tekun, kumaula kasalaki. Tekengeng bengkok sembah, tekengeng ijing sila. Lumawi pamengkang bie, naros kasim abdi. Abdi aya nama. Pada Malik tu maros kangkang. Fatimah, ceritaan dirinya itu ku engkang kaharti pisan. Engkang kalintang riwas nak lantaran tetela pisan. Baheula waktu keur ngora, waktu urang bade nikah. Nyai teh kantos sasauran. Yen saupami sarilah sumping Nyai bade rido galih ngantunkeun salirangkang. Numawi bieu teh engkang naros heula ka salira manawi emut kana janji. Saur den Cahya bari neuteup. Kang. Cik Fatimah dumareuda beret ningali anak anu neuteup ka manehna. Geus kitu pok Nyi Fatimah neruskeun omonganna. Nah abdi nyanggap gitu teh, sana silap, kana kecap. Sana jalir kana janji, nanging. Pan abdi teh nyanggap sama mehna oge, urang nikah. Gitu ge, abdi teh kapaksa. Kersa nikah kangkang teh, ari margi pang kapaksa. Margi nama abdi teh tacan yakin, yen kang teh lelengohan. Sana usarilah maut, cek wartos di tengah laut. Naming, ayo nama da, benten. Dan nyari uskitu saatnya abdi nuju lelengohan, da acan ka ikat hukum. Hari dina waktu iya, abdi teh pantos ka ikat hukum. Ena abdi teh, ojo engkang. Yakitu de engkang teh, tetela, salaki abdi. Kanggo diri abdi mah moal munut diserahkeun lantaran nu maksa ngawin baheula teh pan salira engkang janten anu nyerahkeun ge kedah kaluar ti engkang lisan anu pangpayuhna nanging ulah lepat hartos sanes diri abdi ge moal alim diserahkeun malih manuhun we anu aya dah wet ge mata kerajet. Margi ayeuna tetela panutan engkang. Anu ngawitan isarilah teh parantos aya. Janten kang abdi mah sae we lamun ku engkang dikeser. Abdi nampi lahir batin. Moal geuneuk moal maleukmeuk. Tah kitu tujuan abdi. Janten ti ngawitan tepang abdi tulungan ku engkang. Abdi tengah hatur ke nuhun. Kenapa ngasih tingkang? Aduh, pami ayena abdi dikeser kongkang. Tangtos. Tangtos ku abdi ditampi. Abdi nuhun kene. Tandana abdi teh. Satia. Gumusti. Telancal hinci. Kanu jantan salaki. Cek Nyi Fatimah. Bari ngareret. Kanyi sarilah. Anu neuteup kamanehna.
Barang dijawab gitu mah, Den Cahya beki bingungan. Dipikir-pikir mah, bener ceritaan Fatimah teh. Malah nyakitu maksudna kumanehna kahartieun. Atau kapaksa we Den Cahya teh harita nyarita kieu kasarila nuker uleng kawas nungalang layung. Tah, sarila, kumaha lamun Nyi Fatimah teh diserahkeun ku engkang. Nah, sarilah teh karasa tetap tumatap jeung engkang. Saur Den Cahya bari neuteup. Engkang, teu kedah naros ka abdi bade ngorbankeun anu sanes mah. Abdi mah teu aya pandangan naon. Abdi di dieu teh mung sahiji. Nyaeta murusal haki anu satia ka abdi. Ari ayeuna buktosna. Engkang, tos kagungan di istri. Kang abdi mah. Teu nanaon, Kang. Mung kacinkan abdi, Kang. Engkang teh henteu satia. Tah kumargi eta. Teu aya di anu dipiharep ku abdi. Iwalti serat talak. Jawab Sarila bari teu karasa Cipanona ngarembeng. Janten tetap baiknya hayang diserahkan. Leres, Kang. Jawab Sarila teu panjang mikir. Tah, Ari Fatimah, lamun Sarila ku engkang diserahkan, rek tumetep bae jeung engkang di dieu. Cek Den Cahya bari neuteup ka Nyi Fatimah. Moal, Kang. Abdi mah tetep. Abdi moal daek janten istri engkang, lamun Sarila diserahkan. Istri abdi teh, Kang. Tah, tos moal ebentena. Tujuan Sarila sareng abdi. Deuk puguh sarua istri. Jawab Nyi Fatimah bari teu karasa curucud deui. Cipanona ngalembere. Jadi hayang diserahkeun deui nya. Ceuk Den Cahya meni kerung. Leres, Kang. Kupami Nyi Sarila diserahkeun. Abdi kaluar tina kecap abdi sorangan. Abdi nyuhunkeun keser. Malah talakna oge tilu wae sakalikeun. Jawab Nyi Fatimah meni norolang nyerosna teh. Atuh hulang Den Cahya ngahulang. Anjeuna bingungan pisan. Sarta hatena teh mindel airas kugarwana. Margi dua nanau ge sarua gurat batu. Sarta tarigin kana janji. Sarilah bojong Kang. Nya kitu deui Fatimah. Ayeuna engkang tos ngartos kana laku lampang Kang. Horeng teh, bet sadayana, teu aya anu ralepat. Nu salah mah Engkang sorangan. Lantaran mun dina kapal mah, Engkang nu janten kaptena. Atuh teu matak heran, lamun aya kakusutan, Engkang anu pangheulana, kudu dilanrat ku Nyai, nya kitu deui ku anak. Tapi samemeh Engkang mere putusan ka Nyai, Engkang teh hayang bela diri. Lantaran pangna Engkang kawin deui teh. Eta teh aya sababna. Aya nu ngadorong Engkang tepi ka kieu teh. Upamana keur bareto Engkang kawin ka Sarila. Hasil tina silih rebut jeung anu hayangeun. Kaedanan ku Sarila. Tah dina waktu eta diri Engkang anu unggul numatak bisa ngawin Sarila ngan pikeun kabeh manusa sadaya pada ngaku yen henteu aya nu unggul sabab nu unggul mah angin Allah malah nu kagungan unggul numatak dina hiji waktu Engkang teh aya dina apes ku musuh Engkang kajebak dinyenyeri di peperi. Awak Engkang teh disiksa. Ari bojo di paraok. Malah
Harita engkang teh geus dug hulu pet nyawa ngudag-ngudag bapa maling. Tapi geus kitu we kuduna bapa maling teh teu kasusul. Malah engkang ngudagna teh eta teh numutkeun pituduh ti sepuh. Yen hayang dibere nyaho, di mana ayana musuh, kungkang arek diberi. Kupun bapa teh di wartosan. Yen bojo engkang teh ayana dibawa kulima jalma. Sarta anu ditujuna nyaeta kabelah kidul. Sarta engkang kudu nyusul ka tempat di sisi laut. Nyaeta Palabuhan Ratu. Atuh engkang harita teh. Terasa indit guragiru sarta diantar ku Udi. Tapi kalintang seueulna sarehna waktu kapanggih teh geus ngoloyong na parahu. Sarta katinggal tilelep. Atuh engkang teh nyeri perih. Lantaran teu aya beja naha hirup naha maot. Di teangan mah teu eureun. Samalah make parahu. Hampir-hampir saban dinten. Tapi jongjon we nu di teangan teh teu aya. Malih pun bapa oge anjeunna teu terangeun. Da karaosna teh bet poek. Malah dugi ka maotna henteu nyabit-nyabit deui. Nanging aya basana teh nu bakal engke nepungkeun ka anakna Nyi Sarilah. Nya eta purnama pisan. Numatak pun bapa teh keukeuh we ulah leupas ti purnama. Saur Den Cahya bari terus we ngadongengkeun Den Dedi rek maksa ka Nyi Fatimah. Sarta terus diterangkeun lantaran waktu kajadianana. Sarta terus diterangkeun lantaran kajadianana tepikeun kapaksa kawin. Tah kitu Sarilah kajadianana pang engkang kawin ka Nyi Fatimah teh. Kahiji Nyai disangka maot. Kadua kajurung ku panekna Den Didi. Ari katiluna. Reg Den Cahya teneruskeun omonganana. Rupina katiluna mah bogoh panginten nyang Kang. Ceuk Nyi Sarilah gancang naker najana teh. Nya, da kapaksa deh. Make bogoh sagala rupa. Jawab Den Cahya cipanona ngarembeng. Nyari bogoh mah sanes kapaksa tung Kang. Nanging maksa. Jawab Nyi Sarilah mani beureum. Rada teu ngeunah beureun ku Den Cahya teh. Ya. Rumaos bae Sarilah. Engkang teh bogoh ka Fatimah teh. Engkang perlu ku pitulung manehanana keur ngurus engkang. Margi engkang teh ngalang layung. Gering nangtung kaedanan ku Sarilah. Tapi sanggeus engkang ngawin Fatimah teu ngalang layung teuing. Da aya nu ngabeberah. Awan Sarilah sariwat mah. Nanging upami diemut-emut mah Nyi Fatimah teh ageung jasana. Janten landong kanggo engkang. Pir ibarat babi we ceuk hukum Islam haram. Nanging lamun kanggo landong mah geuningan. Teu kuakieu. Sanes kitu Sarilah. Saur Den Cahya bari neuteup. Leres Kang. Kedah kitu, ari jalmi mah kedah istiar. Lamun teu damang teh mah. Mun heran bae abdi mah Kang. Da sami abdi ge udur ti harita teh dugi ka ayeuna. Udurna abdi, emut kangkang, pujaan abdi. Udur abdi, hempat tepang sarang engkang, anu dipuja-puja ku abdi. Dekeng di sisi lihan, Kang.
Sanaos Kang Dahar tak maksa mirusa oge tetep we udurna abdi teh kungkang lanungna oge kedah kungkang nangih modelnya engkang mah ari udurna emut ka abdi ari lanungna kenging kuna sanes boha-boha sanes udur ku abdi engkang mah nanging udur ku Fatimah di lanungan anak oge ku Fatimah dugikeun ka saena. Nuhun Kang. Nuhun. Teraskeun bae atuh. Peungpeung Kang. Aya dina sehat walafiat. Duh, sarilah. Hapunten Nyai. Hapunten. Engkang rumaos lepat. Naon atuh hukumanana kanggo Engkang? Cuk den cahya beri rewe cipadona ngararembang. Kang. Duh ka hukuman anama. Nganu yakin urang duaan ka hukum. Margi nuju engkang nikah teh panabdi tacan diserahkeun. Tah hukuman anama urang duaan. Anu bakal ngaraos nangkang. Margi abdi teh terus terang we gede durian. Sareng abdi teh terus terang we. Alim nyorang lalaki sanes. Nalangsa. Nalangsa, Kang. Nanging, sanos kumaha oge. Di semetahin na kapayun mah. Urang teka paksa, we. Pondok jodoh. Panjang baraya. Apunten, Kang. Dek ngisarilah. Bari teka rasa di curut-curut, we. Cipanona ngalemereh. Atau jep sadar ya, jarempe. Tayak nunyuara, sabab karasana sedih. Den cahaya manihan nyelu, angen seul karasana. Sarta cipanona ngembeng, tina bakatingku sedih. Artina geus mutuskeun, teu aya harapan rangkep. Sarilah, teu tiasa ngahukuman Kangkang teh. Ulah ku ponok jodoh panjang baraya. Cuk den cahaya dumareuda. Dah ya tawarin Kang. Abdi tos mulut hati. Dah tadi oge. Sekadar kahoyong. Depangkan Kang-Kang teh. Ina abdi masih tetap setia Kang-Kang. Kekaragap ku batur. Jawabnya sarilah. Bari ngareret kanya Suminar. Bu. Tekeda amis mulut lah urang mabu. Mariano amis mulut teh. Goreng kadut. Alus basa goreng tata. Ganteng kangu naon urang mah. Sakali dibuang ka laut. Urang balik dewe ka laut ibu. Ngan ayeuna mah. Abdi terang kan hianatna. Terang anu jadi musuh di jero simbut. Margi ibu tadi pahok ku Mang Darta. Atau apa. Dipahok ku cepat imah. Jadi pikeun urang mah teu pilihan lain. Iwati kudu wani we. Wani balik ka lemur sorangan. Di jero karang. Mangga ibu. Orang mulih we. Ken, ayah halang mah. Isuk wani, sore wani. Kira tanggap we diri abdi. Ibu, jasa sote diri ken. Boh ku lalaki, boh ku awawe diri. Tapi abdi mah. Mal jasa ibu. Mangga, mangga. Kira tanggap ku ibu. Cing saha anu ngahalangan. Karena pemaksudan ibu. Dampal dengan abdi. Anu bakal ngaremukeun sirahna. Cek nyi Suminar mimiti amek. Kuatirin ninggal ibu nak. Anak ulah gitu gelis. Anak ibu. Anu kajuruh ku nafsu mah. Dilemah-lemah. Tapi da urang mah. Ulah maksa. Ku jalan nafsu. Tapi kedah nerangkeun. Ya urang teh bener. Ari nu bener mah. Mal benang disalahkan ku hukum agama oge. Sebab bener orang nurutkan contoh ti Rasul anu di dasaran ku Quran. Cek nisarilah jiga nuker ngupahan. Leres ibu gitu. Nangira orang teh kedah ikhtiar. Dina ngajar teh. Ngajar manusia ku katerangan. Anu sapertos diterangkan ku ibu bil. Nanging kedah kumaha.
ngajar anu kalakuan anak nurutkeun sato. Eh sama kudu ku tindakan keras, Bu. Sabab pikeun karitu mah moal ngartieun ku Budi. Tapi ngartieunna teh ku nyeri. Ceuk Ki Suminar mani ngangkrang sigana teh. Taya karingrang pisan. Kanca dangu sadayana. Harita teh geus tengah poe, malah panasna nong toreng, matak hoream rumingkang. Tapi pikeun Dartama jeung Mbah Sidik manis segut. Harita teh kakara turun, tapi turunna di Bandung. Lantaran pohon deui tempat Den Cahya kaliwat, atau pogo we jadi jauh. Gergetun hayang datang nyusul-nyusul nyisarilah. Nu ini jeng Suminar nepungan Den Cahya tea. Kulantaran Darta teh kehel ka anu kendor. Nyaeta yang Mustopa lempang na teh lalaunan. Kaos nu teu purun we sakedeung-sakedeung eureun. Bari nempoan ka toko kawas anu resep pisan. Atuh ganjang Darta teh harita mah balik deui dibarengan ku Mbah Sidik. Nepungan Ayang Mustopa anu keur nempo pakaian di hiji toko. Yang engke deui atulah panasin mah yang abdi teh tos gregetun teh. Hayang gera-gera patepung. Sareng sarira. Bega atuh yang. Ceuk Darta bari neuteup ka Ayang Mustopa. Anu harita ninggal pakaian. Darta. Anjeun ayeuna geus robahnya. Decara keur di laut. Gitu geuning. Ari manusia anu teu iman mah. Ara aya kasabaran. Naon salah na Darta. Lamun urang panggihna jeung Ki Suminar teh isukan. Numatak ulah openan Darta. Boa-boa, pang dewek kia teh, keur kasalametan maneh. Wah, na bakal kumaha kitu abdi teh? Ceuk Darta meni jamendud. Anging aloh anu ninga mah Darta. Ari dewek mah, ngan saukur nyaho, dibudi maneh we. Yen maneh teh keuheuh ka dewek, lantaran dewek leleda. Jung we, kaditu we Darta. Kaditu ti heula, ari hayang ti heula mah. Dewek mah kumaha dewek we. Rek datang kumaha dewek. Rek baliknya kumaha dewek we. Duh, baturan Sidik. Nganti ayeuna ka hareup, tempat dewek teu meunang ka anjerkan deui ku Silaing. Lantaran teu guna Silaing aya puluhna taun bareng jeung dewek di laut. Tapi daya kasabaran. Yuk, kaditu. Geura ti heula, Darta. Saur Ayang Mustapa, semu anu keuheul pisan. Kanca dangu dasar Darta, keur nafsu jeung ayeuna mah teu sieun da puguh loba jelema. Jeung geus loba pamondokan da lain di tengah laut. Numatak manehna teteg ngadebat Ayang Mustapa. Wah, nuhun Ayang. Abdi mah ayeuna bade terakhirnya. Cipayun, sarang Mbah Sidik, nyayangnya. Tak perlu bantuan, jadi rumah. Kadaran loba, tak bisa meuli, ya mau, weh. Tidak naon. Jeuk Darta bari ngareret ke Mbah Sidik. Sarta pok, manehna neruskeun omongan anak. Baiklah, Mbah Sidik. Baik. Tiba lagi, urang mah. Biar mah tukang teu bener. Maka itu campuran yang benar segala. Lain orang salah adanya. Bukti nawe, ayo nawe ini. Ayo mah kenor, kenor. Ayo orang udah gancang. Yang bareng itu bisa.
Mun urang nurut ka aya, nya urang atuh nu eleh. Nu mata geus weh, geus sewang-sewangan weh. Itu kenor urang gancang. Lain bener aya kitu. Ceuk Darta bari neuteup ka Bah Sidik. Kitu hayu atuh Darta. Da tiba heula oge. Dewek teh nya ah kasih lain teh. Tapi kajadi jalma salah lantaran kaasut ku anu salah. Hayu atuh Darta. Urang init. Ceuk Bah Sidik bari ngareret ka Yang Mustofa. Hok manehna neruskeun omonganna. Iya. Abdi teh murid Eyang. Abdi teh ngaguru ka Eyang. Tapi da teu aya tapakna geuning Eyang. Da masih keneh hayang babarengan jeung jelema anu sok ngalanggar larangan Allah. Hapunten Eyang, hapunten. Abdi bade ngantunkeun ka Eyang. Ceuk Bah Sidik bari amitan terus we manehna mah ngaleos. Init bareng jeung Darta. Ari Eyang Mustofa mah harita teh dikantunkeun di hareupeun hiji toko. Leumpang Darta ngagedig kawas anu kasurupan we. Lantaran ti tadi keneh waktu keur aya dina beus. Celina teh mineng pisan katorekan. Teng jelengeng. Numatak teu geunah rasa. Da teh mineng sumeblak kawas aya. Gara-gara bakal kejadian naon. Nah bakal manggih suka, nah bakal manggih duka. Bekililah beki jauh. Tapi teu tutumpakan lantaran teu boga duit. Sabab nu nyekelan duit harita teh Eyang Mustofa. Atuh manehna teh hanjeleu. Hanyaka teu menta heula. Coba lamun seug menta mah meureun bisa tumpak oplet. Sarta harita ge geus tepi ka imah Den Cahya teh. Tapi sanajan leumpang oge, ari leumpangna kitu mah teh burung we nepi. Sarta barang geus kadeuleu imahna Den Cahya tembong. Da masih apaleun keneh, lantaran bareto mah mindeng ngalanto ka lebah dinya. Atuh supaya ka pakarangan hayang geragok panggih. Ari lol datang ka dinya, nyampak geus aya Udi. Keur diuk berjung heheotan. Aduh kanca. Cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Di carita urang tunda di hanjuang siang tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.